Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil aliyyil muta'al alladzi faddala bani adama bil ilmi wal amal wa bisababihi yasirul insanu makhluqal a'dal wal kamal wa bi'adamihi yasirul insanu makhluqas siyal. Wassalatu wassalamu ala nabiyil kamil fil qawli wal hal alladzi la yantiqu in huwa min dil jalal sayyidina wa habibina wa maulana wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alladzina fazu yawmal ma'ad bisababi imanihim fil madi wal hali wal istiqbal wa hina ja'al ajal. Amma ba'du, qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma auhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal musyrikin. Wa qala fi ayatin ukhra bismillahirrahmanirrahim. Tsumma latus'alunna yawma idin 'anil na'im. Wa qala nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna rajula la turfa'u lahu yaumal qiyamah ad-darajah. Wa qala ya rabbi min aina hadihi? Qala bistighfari waladika laka. Wa qala bi hadisin ukhra inna asadan nas adzaban yaumal qiyamah ma jahila ahlu. Al hadis sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu wa habibuhul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Para suyukun al-qurama, para alimil ulama, para kiai, para kasepuhan, bil khusus sepuh orang meskipun sepuh guru orang sadaya anu ti kandang palon. Anu pertama kusim kuring dipihormat urang doakin mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala sing dipanjangkeun yuswana, sehat jasmani sehat rohani. Oke sadaya alimil ulama baik anu di luar kampung maupun anu di kampung setempat, sanaos dari tata satu persatu namina insyaallah kegirangan karena rasa hormat jenang taat sim kuring kasadayana. Urang doakin mudah-mudahan ya alimil ulama guru-guru urang ke Allah subhanahu wa ta'ala sing dipanjangkeun yuswana anu barokah, ditambih keberkahan ilmuna, ditambih jamaah, ditambih santrina. Sebab insyaallah upami para kasepuhan urang masih aya, para alimil ulama masih aya, maka nu kahiji bah eta urang boga denggeleun. Anu kadua urang boga dengekeun. Anu katilu urang teh boga pentaeun. Tilu perkara syarat guru-guru urang sadayana masih kena aya di alam dunia. Aparatur pemerintahan baik sipil maupun militer min adnal wilayah ila a'lal wilayah, bil khusus Bapak RT setempat anu kusim piring dipihormat, urang doakin mudah-mudahan di nararaga ngembang amanah masyarakat, hakikat amanah ti Allah, mudah-mudahan sing diiringi taufik beserta hidayah
sehingga bisa membawa daerah menuju baldatun thayyibatun warabun ghafur, iman aman uman amin tota tentrem kertora harjo ing madya mangun karso ing karso sung tulodo, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Oke, anu ngajanten haduasat kata Nabi pelantara tiasa silaturahmi na urang dina saat ayeuna anu rontos korban moral, korban material, yaitu sahibul hajah Bapak Nanang beserta Ibu Nanang. Urang doakeun mudah-mudahan naon rupi anu parantos dikorbankeun sehingga jadikeun sababiah sadaya cita-citana dunia akhiratna nu leutikna nu gedena sing dikabul dihasilkeun ku Allah Subhanahu wa taala, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sadaya jamaah ibu-ibu bapak-bapak anu hadir dina saat ayeuna, baik anu bentak maupun anu meletet maupun anu perem, simkuring teperduli sabab naon nek KS nek ngedong nek salam rupa sabab naon simkuring mah ngan ukur penting ieu mah nu penting mah diperhatikeun kudu hajatna nu sejen anggap daek bulgotul majlis. Hadirin hadirat rahimakumullah wa hadakumullah. Insyaallah simkuring dina saat ayeuna moal lami-lami. Naon alasanana? Anu pertama dimulai jam 11 simkuring teh boga jadwal kudu hadir ka Jerman. Tegesna ka Signal Iduna Stadium. Jadi simkuring panginten moal panjang lebar, aki-aki moal ngarti. Jeung ini. Anu kaduana alasan simkuring tadi dibejakeun ku wakil tokoh. Sabenerna mah camperna simkuring eta ceramah sampikeun ilu ngaji Yasin sagala. Di mana ge kulama ceramah eta ditempatkeun di tempat khusus mah anu susuguna ge beda tilu saja. Ari ieu mah sarua bae aing teh tah reujeungan gegemblong jeung mitoha atuh kira-kira dara dia. Meuti kuan yang wani nyaplek. Otak dina tuhur. Ampun we. Aduh jeung aya nama. Manyaing bok aduh bebenyeng jeung abah tuh. Biasanya ke kulama ditempatkan khusus mak beda kadaharanna ge ieu mah sampai ilu ngaji Yasin, ilu hadorot, ilu ngadoa segala macam pan eta waktu mah ngakebelah bae. Beneran ngan memang pernah Abah Sadik eta kula ka hiji daerah nyamuludan deui. Barang cik pembawa acara kula mah pantelok tutunganeun jelema berusaha profesional. Ketika sebelum acara mulai sudah hadir pas hiji tempat kula biasa di tempat pengistirahatan kadene tadi pembawa acara kangge pimpinan hadorot disanggakeun ka guru urang anu ti malimping sedengkeun dengan aing doa anu ti malimping jadi daerah gelang gitu habis nongak anu ti malimping gitu barang geus eta teh kiai mana teh hah hadorot kula hadorot kana dulu kiai di kula tuh ayah kiai cenah di dieu teh kiai wayahna karena Allah demi alis aya beja naik ceramah bari jeung hadarat segala macam kulantaran naon oh kiai tah ieu teh pelajaran pikeun urang memang jelema ulah kabeh jadi kiai malena dan kudu aya di hiji tempat nu ngarti kana agama minimalna bisa hadarat. Ya, tak ulah mau kebal-kebalnya. Alasan kedua, alasan katilu karunya kakolot. Abah mah terkuat kebal. Dari ngaran geus kolot iya, loba pangaruh napanya. Geus kolot mah diuk aruh, ngedeng aruh. Nangkarak aruh, mantap loba pangaruh. Nah, itu kan anak. Jadi hampura, ya mesin kuring mah atuh paling kebal ge meureun ieu mah 3 jam penting ieu mah.
Hadirin hadirat rahimakumullah wa hadakumullah. Ari nyiar bekal eta aya dua macam. Anu kahiji nyiar bekal di dunia, anu kadua nyiar bekal pikeun di alam akhirat. Pikeun perbandingan antara pada dua nyiar bekal supaya urang ulah sampekeun malas ngedul nyiaran bekal pi akhirateun, mangga kupingkeun ku sadayana. Nyiar bekal dunia, nyiar bekal akhirat, saduana pada nyiar bekal. Nyiar bekal dunia urang sapopoe sesuai jeung profesi na kalakuanna masing-masing. Aya nu kulit, aya nu usaha, aya nu dagang, anu jadi ASN dan lain sebagainya. Ngan pikeun perbandingan nyiaran bekal dunia mah hiji waktuna kebal bah. Nyiaran bekal dunia mah waktuna kebal. Komo lamun urang kuli kanu batur ulah bihewan mulungikeun. Eta minimalna urang jam 7:30 teh kudu geus prak. 4:30 mulai, eureun-eureun jam 4, kadang-kadang 4:30 kebal teu. Sapoe jeput eta kan. Nyiar bekal dunia mah. Nu kadua, ngopi na sakedeung. Nyiar bekal dunia mah sige nu kuli ngeun sakebel ta salat lohor wae mah memeh salat dohor. Sakitu-kituna dirinya mah prak deui be ngopi. Gawe deui prak deui ngopi pak digawe. Sakedeung ngopina. Anu katilu saeutik hasilna. Samet berapa maksimal UMR di Kabupaten Lebak? Urang mah komopan kuli sapopoe mah nya teu make UMR urang mah. Anu menang 50.000, anu menang 40, nu 100 paling jago. Eta duit 100.000 menang sapoe jajal kuari bawa ka tempat balanja, ulah jauh-jauh ka Alfamart, ka Indomart. Kurang pede kak. Mau duit 100.000 teu mah hikanana naon samet. Waktu digawena kebal hasilna sakedeungeun. Itulah kerja bakal nyaran dunia. Coba orang kuari bakal pikeun pe akhirateun. Waktuna sakedeung tah. Kuari misalnya orang mulai mudah-mudahan kalebutkeun pangaosan mulaina misalnya jam 8. Engke angeusna paling jam 10. Sapoe tanda eta. Atuh bere betul bisa ngitung. Di jam 8 sampai jam 10 berarti ngan satu jam enggak? Sakedeung. Ngopina kebal teh sakedeung dah. Sampai angeus teh ya. Ngopi beteureun-eureun nyaran bekal akhirat mah. Kekenyo pesangan wae di hareupeut. Mantap jelema teh daek ngaji hepong amat. Mun hitung-hitungan ge neuk sang kudu kiai. Kiai macan pernah eta kula ceramah bari ngudud. Bahkan can pernah kula ceramah minta kopi ka panitia nya hayang bari ngopi bah. Oh mau eta mah keur ceramah ngagahelan gegemlong. Tapi nu hadir bebas kak. Bener tak? Rokok disadiakeun ku kanana, kopi disadiakeun termasuk nyenyeh, susu disadiakeun. Sabab naon dinu kieu mah ka, dinu kieu mah mun urang ngarepkeun harta, ngarepkeun susubu, mending keneh ngariung dinu cacah bah. Kudu ngomong mah. Daripada di Menak, di cacah mata tesih telok uji-ujian bro-broan sagala ge jeung toples nak balik angka ribu nya angkana nya ribuna eta di cacah eta dajal urang ngariung di Menak kejona ge kejo catering
samuna ukur sabekong, mie nasauna ukur sajuwir, daging kotok sakeret, eta botong santri mah poal ngarieu-ngarieu gaca. Ngariung ke joket nih. Botong pula botong ngarieu-ngarieu gaca. Tapi di nukil nggak kali kadaek kacau segala macam ayat. Urang kedaek ngaji geus disuguhan di dunia keneh. Atuh ku polong-polong teh nyata pikiran. Ngeunaheun kiai nu ripuh mah panu dicekal ku ulama ya lain rokok mik. Sedangkan survei membuktikan berat keneh mik daripada rokok. Rokok mah kebelan ngahampangan jangan beakan. Mik kebelan ngaberatan pandangan ayeuna ngacangkeula. Jadi ngeunaheun tah nu ngadengkeun mah. Hasilna urang berbicara hasil ngopi sakekebelna tah. Gitu. Gawena sakedeung bahkan naon gawena sebenarnya nu hadir ku ari jauh gawean. Menukur ciriuk doang balik bengke. Hasilna ulah tak berbicara geus prak ngajina. Ulah tak berbicara geus beres ngajina. Gupirolahu qabla ayat tua di Kangjeng Nabi. Dihampura dararia muruluk dosa leutik daria samemeh ngalengkahkeun dua suku. Memeh lagi geus diupahan mana pagawean anu memeh diupah. Saya ngaji doang salat geus beres lamun bener karek diupahan. Mau ngaji lamun sesuai karek diupahan geus beres. Tapi ngaji gupirolahu qabla ayat tua. Dihampura samemeh kurang jung maju. Alhamdulillahirabbil alamin. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah wa hadakumullah. Itu keistimewaan kurang niangan bakal pialkeun di alam akhir pikeun di alam akhirat insya Allah. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah wa hadakumullah. Kangjeng Nabi pernah nyarita kanana saya zamanun ala umati sanawatun qoda'at. Suatu saat bakal datang kaum umat kaulah tahun-tahun waktu-waktu yang penuh dengan tipu daya. Bakal datang hiji masa anu masa tersebut pinuh ku tipu daya. Yusaddaku bihal kadhib wa yukadzabu bihal shadiq. Anu bener dianggap salah, anu salah dianggap bener. Nah, iya hal fenomena semacam ini terjadi keluarga. Nu bener mah teu dianggap, nu salah nu dianggap. Sabab naon nu berbicara ruwaibidah, orang bodoh berbicara tentang masalah anu sangat penting pikeun umat. Geus hubunganna jeung walimah kananang penting ieu. Bagaimana carana supaya generasi muda orang hidup di tahun-tahun anu pinuh ku tipu daya ulah sampikeun katipu. Kuari maloba tampang kiai jerona dukun. Beneran? Tampang kiai jerona dukun, tampang kiai jerona orang bisnismen. Awas. Zaman kuari, zaman medsos, zaman segala serba bebas, deulekeun. Ini onam torok neuleun. Kuari mama aya nu ngaku ngomong bisa ngabedah langit sakala. Ulah-ulah kitab ku aing jangan dibedah. Langit ge dibedah ku aing. Aya nang teu ngarongkah eta. Mun ti basa urang marongkah kancolah. Lamun daria murid-murid aing ulah sieun paeh daria. Mungkar nakir mu ku aing dicarek nanya daria di komo nyiksa. Lain sultanul aulia aja di lama zaman kuari. Naudzubillah ini bakal dihadapi ku anak-anak orang, incu orang, generasi muda orang. Makanya di Kangjeng Nabi layak di zamanun ila wa ba'dahu syarrun minhu. Moal datang suatu zaman kecuali saenggeusna eta zaman leuwih goreng daripada samemeh. Nah, jadi ngajaman mah ngadilan malah lain ngabagusan cik agama mah, tapi ngagorengan cik agama. Ieu pirempaneun Mbah. Baheula ieu baheula. Eta keur contoh baheula ieu anu negatif. Main di sana main. Eta baheula mah eta main paling ge adu kotok.
koprok, rolet, buntut. Pak, adu kotok baheula. Zaman kuari mah eta main, geus lain adu kotok. Lain main koprok, lain main rolet, judina online. Non judi online 24 jam non stop sampai ke bea ka kolor morosot. Pakai ngan Depok. Tinggal jadi bagong loh. Judi slot ulah gagal. Ngadu kotok mau tepati bahaya kan. Kunaon sababna? Bisa jadi kotok nu diadukeun eta tertulis adu, moal jadi mainna. Kunaon sababna? Bareng diadukeun kotok jeung kotok, hari dulur misal. Moal tulus eta. Jadi ya cenah ya. Heuh, moal tulus. Poe mah barang diadukeun haring suwan ya tuh moal. Moal jadi. Main rolet baheula kula manyaksikeun keneh keleutik keneh tadi ujung pasar di Kebun Simkuring. Eta aya bandar judi, rolet jeung koprok, Pak. Biasa teh puntirkeun eta nya jamna teh. Aya geura masang angka 1 2 3 4 5 6 7 8. Angka 8 dipasangan, nunjuk angka 10 teu meunang. Mun sesuai jangan di pasangan kurang angka nata. Jalurna eureuna pas angka meta berarti meunang. Rolet ngaranna aya koprok deui. Eta teh pati bahaya. Kunaon sababna? Lamun cenah aya polisi mah eta si bandar jeung nu main kabur kabeh. Tinggal rolet na muntir sorangan. Allah nu boga nama kabur kan. Kuari mah judi online. Eta sampekeun bari ngising ge koe bisa main. Bari ngising, bari dina WC babatengan. Bisa main bari. Moal eureun-eureun ngaranna ge online ieu. Mantap loba anu bangkrut baladasan sagala macam ku gara-gara judi online. Mun untungna ya untungna tong ngabedan karang kalajeng. Untungna ieu pemerintah urang boga rencana kori ka wong sori pemerintah bantu. Jokowi bungsuna. Bapak Wongso Widodo. Bapak Sueb Widodo. Ada rencana bah di pemerintah. Mun jeung jalma miskin pan BLT bansos bah. BLT bantuan langsung tunai. Bansos bantuan sosial dan lain sebagainya. Kuari aya rencana di pemerintah bakal aya tunjangan bantuan pikeun jalma nu bangkrut gara-gara judi online. Naon disebutna borokosot. Jadi aya BLT, aya bansos, kuari borokosot. Singkatan naon cenah eta borokosot? B-na bantuan, O-na orang, or-na tanya orang, korban judi slot. Bantuan untuk orang-orang, O-na korban, lot-na judi slot. Mata disingkat borokosot. Dia orang mau borokosot modalnya. Jadi kayak pendataan gitu tuh di data ya sah nu bangkrut gara-gara judi engke bakal menang bantuan geus terdaftar geus meureun engke barang menang manehna pake ngadepo deui bae. Coba lamun geus otak-otak judi sagala bisa dijudikeun maka nu hade anak urang. Jadi kurangnya di dalam agama inggih di zaman akhir naudzubillahi min dalik. Ieu keur ngomentarkeun supaya karti pentingna urang teh ngajadikeun anak anu soleh. Ari anak soleh teh lain profesi hadirin. Soleh eta lain profesi. Lain doang pegawai negeri, pedagang, petani. Artinya apa? Soleh itu mencakup berbagai macam profesi. Nah profesi naon baik, nu penting eta si jelma soleh. Profesi naon baik oke. Sabab lamun berbicara profesi, otomatis ieu ribu. Doang urang sapopoe bah. Eta sapopoe isuk aya nu tuluy nama wapacul, aya nu mau arit, aya nu mau watas, aya nu mau ragaji. Borang bawa umat isuk kurang turunnya
ngan kiai anu turun telok barang bawah komo penceramah telok gitu engke balik mah ya balik anu tadi mawa pacul mawa ragaji mawa tas dan lain sebagainya nges ngahareup poek mah eta urang kabeh balik ka imah masing-masing ngan balik nah nu tadi mawa pacul kabeh hayang mau duit nu mawa ragaji hayang mawa duit kabeh akur bebenangan hayang eta hayang mawa duit kunaon sababna pang tenang nalika datang ka imah sabab lamun urang bawa padahal balik ka imah teu barang bawa Pak moal tenang eta lawang moal muka bisa jadi mana tapi lamun urang angka ribunya barang bawa gitu eta lawang imah doang aya remote dia reket ngolong sorang lawang kamar reket lawang orok ke muka salah kurang barang bawa pamuka lawang iya mana gitu pamuka lawang pang tenang urang nalika datang ka imah gambaran pikeun urang silahkan profesi anda apa saja naon bae ngan KBG balik ke alam kubur mah urang hayang mawa amal soleh padagang hayang mawa amal soleh patani hayang mawa amal soleh pengusaha begitu pun petani jeung lain sebagainya KBG hayang mawa amal soleh pang naon pang tenang di alam kubur pang tenang di alam kubur tinggal orang barang bawa melisukir ngan kiai telok barang bawa komo penceramah orang melumba kamana ge mak telok mau naon ngan barang balik masuk mau naon biasana gitu mau naon kotok hirup di bekelan kotok paeh di bekelan kejo di bekelan beas di bekelan biasana gitu atuh mun teu biasa gitu kan gananangnya atuh pun tuluy karari itu berhubungannya teh kitu gitu kunang gitu ya kudu gitu gitu teh insyaallah Bang jadi KBG urang balik hamal amal sol pang naon pang tenang di alam kubur hirup mah dengikeun kula ulah ngarep pamere ulah tages paehna keur hirup oge ulah ngarep pamere hirup mah dibere bae alhamdulillah Allah nu mere asal ulah ngarepkeun moal nyeri hate ulah nyeri hate ngarepkeun tadina datang calon DPR wah kodong deui amplop doang gitu datang bos wah duit gitu doang barang balik bos teu mere naon bos etek doang an sabab teu mere naon calon DPR teu mere rokocan calon juri doang sabab urang tadina ngarep kira urang masih kene hirup Pak bisa usaha sorangan aya nu mere alhamdulillah ngan ulah ngarep dibere mun bisa mah urang mah hayang mere doang kula penting ieu kanana teu ngarep dibere kula mah hayang mere kanana muneureun kanana ge hayang mere deui ka kula kitu doang ngan kanana datang ka kula ngahargakeun kula naudzubillah teu ngarep kula mah ngan sababna teu kudu diarep-arep mun kitu geus biasa ieu jadi kula mah mere kanana ge beureun atuh hayang mere da kabeh ge hayang boga ganjaran komo urang geus pae ulah ngarep-ngarep jantaing pae make ge anu nahlilan kege anu nyolatkeun kege anu ngajikeun tadi harus baca aya bae syukur kula mau ngomong lagi aing mah pae heuh nyolat ge jorot teuing syarat yang dibalik bedana lah ku malaikat pae ge dia mau ka surga syarat tapi na ngan pan sabejaan juri ya ayeuna urang ngarep-ngarep pamere batur ayeuna maksimal amun mula sarana pae Pak di lemur urang jarang sampai ka malam 8-nya malam ke-7 goodbye selamat tinggal tatangga mah geus teu bisa kabantu jaka bege boga keluarga masih
ayeuna tatangga urang baraya urang eueuh anak urang teu becus maca Qur'an teu ngarti kana agama mak neuk saha anu kira-kira ngiriman Qur'an kitu bae neuk saha anu ngiriman urang jabatul mah moal kiai daek ngajikeun ge lamun diburuhan keureut ceuli RT lamun kiai daek ngajikeun saminggu teu diburuhan keureut cari RT ulah keureut ceuli kiai ngalunjak moal teu sempet eta birit ngajikeun saminggu seunteun eta mah teu bisa make SKTM inung urang pae jika anak anu kiai kanu abah disembah ibu abi maot yeun abi jalma teu mampu geus minta surat leuwih ka palurah surat keterangan tidak mampu wayana yang diajikeun saminggu paling cik apa lemok ku dia surat atau boleh modek ieu modal atuh gawe naon lah bener ulah ngajikeun anu kebal nyolatkeun dengekeun ieu mah neuk ngaku neuk henteu yakin kitu teh kiai teu dibere salat hadiah dengekeun moal nyolatkeun hadiah moal teu meunang salat hadiah ieu kiai teh nyaho-poho teu nyongah hadiah teu dibere moal mari nyolatkeun hadiah teh pae lain bapak-bapana aja lain indungeun aja moal bahkan sakebal nyolatkeun ge hatena teu kusuk nangis itu mereka tapi kan kangis tanpa takbiran kira apa kan anu pae lamun aing dibalas wae jadi anak eta harapan orang tua lain di dunia semata di dunia mama lah aing naon dari anak moal ka sakumaha sugihna anak moal ngajadikeun kolot jadi raja moal sanajan luhur jabatan anak mau ngajadikeun kolot ayeuna kamudahan sabab naon atuh anak yang boga anak deui kan boga pamajikan boga keluarga lolobana mah pake nganafkahan eta kajian urang menang capek nyakolakeun menang nyape masantrenkeun ukuran di dunia mah mun ngarepeun harta manaon dihareupeun ti anak moal aya kula ke ceramah menang 4 juta moal mungkin ku kula dibikeun ka indung kula 4 juta kabeh moal jadi dunia mah teu bisa dihareupeun ti anak moal bisa diharapkan kajian menang orang nyampe nyakolakeun tetap geus boga keluarga mah keluarga anu diutamakeun keluarga aja diharapkan orang eta lain di dunia tapi di akhirat gunang sababna idamata ibnu adama ingkota alu jami amalilan salasin berapa kekuatan umur kurang hidup di dalam dunia bisa menghasilkan maksimal sabaraha ia amal orang di alam dunia jangan semut orang hidup doang kak 70 tahun belum tentu umur 70 tahun pakai ibadah kabeh. Udah ngomong-ngomong tahun lah, udah ngomong poe heula ya. Sapoe teh sabaraha jam bade? 12 jam sampai saputing 24 jam. Sajamnya sabaraha menit? 60 menit. Coba 60 kali 24 belajar ngitung. Sabaraha? Dan rusuh. 60 kali 24 1440 menit bah 1440 menit eta sapoe sapoting salat wajib 5 waktu mun kali 5 menit ngan ukur 25 menit 1440 menit dikurangi 25 menit nyesa sabaraha atuh lain nyesa 1440 menit dikurangi 25 menit atau kan 1415 menit kene kamana eta wallahu alam bisawab umur urang pae anu sok salat eureun salatna anu sok ngaji eureun ngajina anu sok sedekah eureun sedekah nakomo nu telok mah eureun jasa mata ulama diajak ngelakuin bisa ngaku apa hayu mah nyelakeun nupain lagi jelema sugih keharem ulama kunaon sababna nu sugih napae
Kartu tak? Atau nyolakeun nu sugi cenah. Nu sugina Pak. Paeh nu hirup saha? Nu hirup lain nu sugi anakna. Anakna. Oh, pakaianna meureun aya loba. Mana dibea ge mana ku aya. Aya teh boga ulah kudu ieu, kudu hubutang gawean ngabea mah hubutang segala macam. Iya nu sugina paeh nu aya kaluargana, mending lamun kaluargana teu hayang loba sesa. Karunya kakolot, teu meunang capek ku manehna, coba meunang loba sesa. Naon eta maik bisa protes ka anakna. Pan dia aya duit aing ngabadeg kunaon eta salat hadiah 5.000. Kudang deui maik misalna moal. Pasrah bae. Tetep bae ngabebegang bae ku manehna. Teu bisa teu kitu. Ingkotoa pegat sakabeh amal perbuatan. Kumaha supaya berkelanjutan estafet amal urang teu pegat adalah salah satuna waladun soleh. Boga anak anu soleh. Kajian urang geus maot teu bisa ngahasilkeun ganjaran. Perbuatan kabagusan urang macet semestinya diteruskeun kudu jadi anak. Hasil didikan urang, hasil masrahkeun urang kanu ngarti, anak urang bisa ngaji. Taqodu Allahumma ausil sawabahu ila abi taqod. Anak mah teu kudu. Setiap kelakuan bagus otomatis ngocor sorangan. Kak indung bapana nu geus mau ngalakukeun naon bae ngocor sorangan. Allah ma'ausil sawaba makorona oge cik pendapat para ilmu buta lamun lain darah dagingna. Doang urang ngajikeun dinu pae dengan hasil karata diausilkeun ditujukeun anak mah teu kudu. Jadi tah anu diharapkeun kurang teh alam akhirat mah cik hadis Nabi tadi wa innar rajula la turfa'u lahu darajah yaumul qiyamah faqala ya rabbi min aina hadhihi. Aya hiji lalaki cenah ge bae dina poe kiamat diangkat darajatna ku Allah. Jadi gambaranna kieu tadina misalna ka neraka teu tulus ka nerakana neuk disiksa teu tulus disiksana. Pan kaget manehna, waduh aya keringanan di mana ya Gusti? Ya Rabbi min aina hadi Gusti di mana ieu martabat tu ieu datangna? Abi nu kuduna kadina disiksa teu tulus disiksa, abi nu kudu ka neraka teu tulus ka neraka. Kumaha cik jawaban Allah? Istighfari waladika laka. Ku sababiah istighfarna anak anjeun pikeun anjeun. Anakna anu mampetakeun hampura, anakna anu ngalaksanakeun kabagusan, ngajadikeun sababiah kolotna salamet di alam akhirat. Jangan melihat di alam dunia. Ieu anak pangka meunang ripuh beneran. Anak eta bahasa urang. Anak eta asalna tina naon? Tina enak. Anak eta asalna tina enak. Enak eta asalna tina enek-enekan. Jadi kana ngomong. Supaya kaat mimiti urang teh enek-enekan. Tidinya enak-enak. Geus enak-enakan enek-enekan. Timbul anak-anak. Jadi anak enak enek-enek. Eta tartibna mantap disebut anak. Tadina kan urang enek-enekan. Lajunya eta kasuep enek-enekan. Ku hayang enak-enakan. Nanti dinya timbul enek, sanu enek pamajikan anak. Nyiram, ngidam. Marah, coba orang tinggal di durasi kak. Waktu nu tebel, waktu hareunak tah waktu enak. Ayo. Waktu enak tah waktu enak. Waktu enak nama sakedeung. Nupang kebelan mah anak. Eta nu nyiram pan ayeuna itu mulai nyiram sampai ka ngajuru kak. Ngamu salaki bau mebadot. Dasar heuh. Ngamu kejok anak. Diimpus betereur ceuk asup kejok. Gara-gara haram eta.
tadi nama enak tadi nama kebo eta nu nyiram geus kadang-kadang kahayang nage amrun khariqundil ada geus beda tina kebiasaan hayang pais tai gitu we tengah pun laki nabi mah ngecelak amat tina ngecelak hayang nabi ya hayang ngasaan pais tai atuh sih bener bade tak kahayang martabak ame coy tah sampai saya segala macam atau kemarin apa yang nabi mama waling anak kurang itu betul berarti kau bayar pais saya waling anak ini kemarin akan tadi serangkan mana kurang acah baik laju nasa laki nasil mau anak acah baik penting nyertai kuek makara mati laju nata yang isi di bawah tengah nyalang kena nu harap nyalang kena nyerap oh ngarang kaya yang isi ini apa bulu kusut tuh segede buntut koko lumayan mah di pais cuma di masa koa pais ya jangan sama begini nah hop tadi ya nanti bukan dipaksa doang ayo pais tai tengah putih kumaci pamajikan anak asalnya ada buka kamera kan banyak keturangan aja jangan semai skor jadi perasaan hola eta nyiram kak Masya Allah, katanya lu seserian dari hasil nyiram dari dia. Minum darah dari itu. Nyiram bisa 8 bulan, bisa 7 bulan, bisa 3 bulan. Ngenah nama paling gesa menit kak. Nikmat di Allah. Alhamdulillah, ngen sakedeng. Nu kebeul nama harenekna. Nges pelajaran pikeun urang. Memang nikmat di Allah eta moal kebal di dunia mah. Panganten ke bulan madu ngen sabulan oh tahun madu iya mah bulan madu menang ka 2 bulan nah ganti bulan jasjus mulai hararasem beneran lah bulan katilu bulan besran Pertamina deket kahuluan bener nikmat sakedeng kak nikmat mata gunakan eta nikmat ulah apa ieu orang boga anak nikmatna moal kebal keurangna sakedeung nikmatna engke ngurusan anak boga anak sanuta nikmat alhamdulillah dipasihan ku Allah boga batur urang amanah ti Allah nikmat eta boga anak ngan moal kebal ka mulai anak orang sekolah TK tah sampai jam 10 geus ninggalkeun urang bener tak turun sekolah TK sekolah SD sampai jam 2 awal ninggalkan udah sampai jam 12 awal turun ke sekolah SD buat sepeda listrik orang kanang palon ribu sekarang sekolah sekarang selamur saya RTA pan mulai ninggalkan kalau tahu kayak balik dari paling penting aja di ada gede di pesantren kan kurang kajauh ninggalkan orang 4 bulan 5 bulan balik setahun sekali bener setahun 2 kali nges dewasa kawin boga jodoh atuh ninggalkeun urang di dunia kene geus eueuh ka moal kebal geus boga jodoh mah dibawa ku salakina mabur ka mana ge moal hiji bejeng urang semoga keluarga mah sakedeung nikmati Allah geus ku ayana kitu ulah sampekeun ye anu tadina geus ngahanekeun ka kebal ka urang keur nyieuna sampekeun nimulkeun hendak deui ka urang geus ayana sababna loba urang ieu anu jadi korban anak tak ieu supaya ieu anak tetap jadi nikmat pikeun urang bahkan nikmat anu kekal abadi sesuai dengan agama jadikeun anaknya ngarti kana agama ngarti kana agama nu ngarti kana agama insyaallah kolot bakal bahagia terutama di alam akhirat bisi mah percaya jajal pak diheullanya kira sakeun lamun anak urang menang masantren ku urang eueuh kiri mana misalnya udang deui tekek ulah jeung yakin eta wah tadi teh di jalma diangkat derajat Allah di alam akhirat itu sebab istighfarna anak-anak anu masih kene hidup di alam dunia bahkan Ka'ab Ahbar pernah ngimpi diceritakeun dina kitab ngimpi naon ngimpi kiamat terjadi dina eta impian kabeh pangeusi kuburan keluar bah ya
Urang mau direngkol gitu nyawa mau dikeramat ke kuburan dah. Keluar kabeh pangusina, keluar ngaran kiamat ieu bejat kabeh kuburan keluar. Kabeh eta pangisi kuburan diuk digigir kuburanana, bari jeung digigireuna aya nampan anu burung terbuat tina emas kabeh. Ngeun aya hiji cenah ge bah di juru. Batu mah boga wadah burung, kumaha mah teu boga wadah. Saurang-saurang ditiangkeun ku Ka'bah dina eta impian. Mang, pan mamang teu boga wadah sorangan batur boga. Nuhun. Ayo, kunaon kitu? Eta gambaran wadah eta paranti nampung kiriman tinu itu. Kiriman sedekah, kiriman Fatihah, kiriman Yasin, kiriman kebagusan tinu jadi keluargana di wadahan kana eta wadah. Ai kakak mah teu boga wadah, ulama neuk ngawadahan naon. Boga anak boga hiji ngan bodoh teu ngarti kana agama atuh telok leuwih mah tinggalkeun ge henteu ngawadahan naon. Doang urang misalna kamapuri mamawa galon digigir budak sunat. Nah kamapuri mamawa galon sugan anu mereka dan aku lagi mau budak sunat. Atuh mesti kok. Jadi jalan pikir ngawadahan kula mantap teu boga wadah. Begitu udah Ka'bah dibejakeun ka kana. Cek anak bapak kumaneh, kumaneh telok dikiriman tara. Ingat gente abdi. Dia teh karunya ka kolot dia. Batur mah boga wadah tina mat bapak dia mantap. Akhirna eta anakna sadar. Begitu boga milik sok sedekah pikeun bapak. Kain bida itu ari mah bapak lagi boga wadah. Abang kita orang ngomong gini. Itulah motor mas Andren bemak. Batur majol dikiriman pulang mau baik. Air jarah, itu gitu. Kolot, waring murid kolot. Ketika beli kabungnya menanya, atau kamu kolot mikiran jasanya. Anak di balai moting cina murid mus mata hijau mata borong, nungguan kiriman. Abang kata kerumah itu menang kiriman udah mah. Coba. Batur mah jolde kok menulu balik banyak jalma-jalma soleh Sultan Banten Hasanuddin Syekh Nawawi jeung lain sebagainya dasar mah geus amal ngabadeg jadi kekasih Allah borang penting dikiriman diteangkeun ku jelema bahkan urang oleh can kabelaan pas siap jeung salakin hayang jarak kapan asmanya mun jalan pasti jeung salakin tahu pas kan tadi udah salakin batur nu jeung salakin bang lamun emat di dieu boga ongkos na meunang pae jeung salaki datang ka Banten Sultan Banten Hasanuddin ge nyami weuh nu ngeulekeun emak hewal kami ka neraka ka salaki ya urang mah betul-betul pada kiriman burang putih mah dari Cikaduan kalau jauh-jauh eta mobil gawe burang putih datang barang ke kuburan urang padahal masih di jalan sisi jalan anak telok noong minantu komo batur nekali wake ngidal mulai jalan kene nyadaknya bisi kasantap. Entah mau tahu. Saan kiriman urang. Ya. Oh, dia ngandalkeun lianti anak urang. Jadi kula sok ngomong-ngomong masalah teh mah teu kabiayaan ari ka Jakarta ngejual bebek. Nanti kata jelema. Ku pedah nu balik ke Jakarta sok menang kue kaleng. Mau diberi kitu hayang penting teu asna. Kue kaleng. Nanti balik babalik mana kita mana ngetunggu tanggal mainnya ketika anak orang nyaran ilmu agama ngalancar terengkek kami jadi kolot nagih bahkan pulang betik bapak pulang pun balik balik mah dia rintiaing serat si bapak pulang bahkan adik pulang kawinan pulang tadi bejaan dia rumah hajat pulang tadi bejaan barang balik ka imah iya laki sabar gitu kan salah kayak dia jadi gitu pan abis tadi bejaan yang urusan anak dia wali ayah ya kawinkeun moal dia beli ngaji dari ditu masa Allah wah eta kolot kitu keun batur ngadarmi di main hati-hati eta anak kalimat Allah sing Allah summa latus haluna yauma idin anin naim tanyakeun ka santri lam dalam nanti tidak main-main
Eta orang bakal dipenta pertanggungjawaban, bakal ditanyaki. Lampiril kosong Allah sumpah, urang teh bakal dipeta tanggung jawab ani naim dina seluruh nikmat anu diberikan ku Allah waktu orang hidup di alam dunia. Ulah kangenahan eta kagunan teh dimati Allah teu sarup di jalan Allah, termasuk anak ieu teh proyek mega proyek dititipan ti Allah. Ulah sampikeun gagal sabab lamun sampikeun disalahgunakan lain KPK deui nu nangkap urang. Inna asadanas yaumal kiamah man jahila ahluhu. Asad isim tabdil make nak deui huruf taukid. Mun santri teh ngasieunan bae. Dasar mah asad eta isim tabdil make inna. Sanyana pangrosa-rosana siksaan dina poe kiamat bakal ditibakeun alaman jahila ahluhu tajama anu boga kaluarga pamajikan anak tengarti karena agama. Ari pabelan listrik di sorang-sorang pun bae. Kokok. Ari dipake ngabelaan agama ku bohong bae. Masya Allah. Coba lamun ngasal di jalan agama nikmat dan berarti Allah orang capek di alam dunia Allah sampaikan capek deh di situ. Urusan anak lain kira Gusti eta capek ku lagi bukan anak makara sakuari eta orang bisa ganggu anak nyeri mun sabab kula nanya ke keur bol kae nu kula ngajulukeun abi nyeri nyaka beungeut dia edo. Masya Allah tamanya tukang beban tukang tutulung eta nu ngajuru lain kiranya anak abi juga eta nu ngajuru eta suku saking panik main ngajik madukun teh nya gitu muji neng muji ku saking panik kalah assalamualaikum muji gede ganti ku salah ditik madukun waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh para putar memuji kita la ilaha illallah kalah assalamualaikum ku nyeri ku panik lalu bapak urang patitah ngadanan kali meureuh dasar matero meureun adannya dasar mah kali meureuh kalah takbir pan adanna Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah cik madukeun engcan meuli jama nganya barat deui lain papatah beneran lain papatah kali dalam ngaripukeun DBK urang da ka surga kitu tulus gara-gara digusur anak. Masya Allah. Mantap orang malawat tanggung jawabna gede disebut lagi rojul eta tina rijulun rijul eta suku eta pasti totoker berarti ngalengkah. Tawa laki mah tanggung jawabna gede tukang ngalengkah jangan tanggung jawab keluarga pamajikan kakak keluar ya poekan poenan ya kaceng semalagian anak dia. Tukang kiri ditantekan lamun pamajikan kakak keluar ya teu make tiung kada lagu kakak diungkeun bae pan eta pisengitna bikang ya pigisna bikang mantap boga pamajikan mah ulah ngedukur samata kana goreng boga pamajikan dengan samata pasti nama eta bajak laut kudu dua mata pamajikan bikang dia boga lalaki nu sasiki goreng deh kudu dua siki lalaki eta bikang ngopi sengit ai eueuh urang butuhnya ari aya pan dihaliwueun bae eta lamun pamajikan urang ngalaksanakeun dosa ieu pan eta salaki lamun ngempar bah dayus hukumna naon bae eta mah lain muka aurat bae setiap kamungkaratan salakina bebasna ngabebaskeun pomo eta mah pamajikan live TikTok ulah ge gabah kadang ngaku jutaan jelema eta mah eta pan salakina tanggung jawab beda lamun salakina ngalaksanakeun dosa nan pamajikan tanggung jawab kananang misalnya ya ngalaksanakeun dosa nan dia sineng tanggung jawab tetep bae sineng mengawak ngabakti mah kudu bae ka kananang sebabna hubunganna jeung Allah pamajikan eta lain ku sabab atas nama salaki tapi atas nama Allah. Maka ketika pamajikan ngalaksanakeun dosa pamajikan dikepar bae ieu lalakina dayus ari dayus eta udah ngomongkeun asup surga lah naon sababna ngambeunakeun moal
Senggita surga 500 tahun kena akan datang jangan gebang ke kamu eta kuburan. Ku senggit surga, cenah ge kurang bisa nyora. Cenah ge tapi na cik lu cenah ge kula gitu. Nah, kita kalau bisa dipercaya, kecuali Wahabi baru kita ngomong alam bis doang. Jadi 500 tahun di nyampe orang ku senggit eta surga geus ka ambeul. Kuno dayus mah kata kambu ambu aja nu tasu. Ketiba boga anak karawan, boga anak lalaki, boga pamajikan, dikepar dina kamasiatan. Mantap kananang awas ya, dina asadanas azaban yaumul qiyamah mandailah alu sampikeun kananang ka luar negeri ka Malaysia. Ngabelaan anak jeung pamajikan kan eta. Masya Allah bae. Kula mah teu wani eta kuari ka Arab leumpang komoto ka Malaysia. Bang, geus dititahan teh timbangan lagi cik bapak atuh geura leumpang bae ka Arab tinggal leumpang dia. Orang kaya da kayak jeung hadatan. Kadang-kadang mah sampai ke Malaysia, di Malaysia orang gede loba. Mau loba. Oh, mulamun cenah buung mah di ditu nage PTS nage dina tangkal kayu. Ayun-ayunan. Beneran kalau maca cantik tukang Malaysia mangih baterai be birat cenah ge eta. Parukeun puisi. Beneran. Tunggu urang kuari. Hehehe balik di amplopan. Di Malaysia karena nanggabelan kari-kari misalnya ternyata agamana di nomor 2 kan diperdulikan otomatis naudzubillahi min dzalik eta siksa bakal tara jadi salah kan jadi salah jadi kula mereka boga anak loba teh sieun teh kaparaban ya Pak teh sieun eta ku masalah marabanana gampang teh sieun teh kabalikeun HP kula bahkan HP anak kula lebih mahal daripada anak kula nu kula mah 2,5 juta nu anak kula mah 8 juta HP-na coba jangan anak 8 tahun kuduna mah urang malah duit teh lupang mahalan. Terempan marabana mah terempan. Sieun oge bisi teh kadidik agamana kilang boga didikan agamana ge polong opae komo tinggal muntot. Eta gitu. Anak kuari teh bisa maca Quran bisa nuleutik, bisa watir bae. Kumaha ieu lamun teu bisa maca sampai gede. Kumaha lamun ngan pira kuari kurang dididik mah nya. Di negara lagi berjuang iya tahu kayak gitu karena penasaran di paribasa gak ada jarane pikir nggak islahkan nggak benerkan anu jadi kalwa anu jadi kalwa matak di mimitina pan tiba panak terus kan jadi pamajikan anak bingsa datal lari antapnya jauh-jauh usah terlihatan keting mul wala dua abrol pamajikan soleha bakal buka anak anu bener sebab nuloba di imah eta pamajikan urang ngan mau bisa gitu lah kita pula tahu solihin tidak campuran jeung jalma soleh terok ngaji mun bisa mah pan anak geus lah Malaysia bola kali deui sababna nu terakhir mah wayahna rezeki paladi mun bisa mah rezekina ya mun bisa moroh jauh-jauh deket bae saeutik karasa bareng jeung keluarga kadi dikurang kataringakeun ka jaga gitu adapun keur darurat tadi teh orang keur darurat mun bisa mah keur darurat mah atuh ulah deket bae urang sabab teu jaga anak jeung deui aya hiji budak anu teu bisa di-online teu pikeun pamajikan wah mungkin datang online Assalamualaikum Waalaikumsalam paket naon sirit salah kita teh mulai dengan etapan butuh ulah gagabah guys yang tidak malah udah mau kenal pentingnya yang pentingnya kalau nak kasih kenal Indonesia ke Jerman ya mudah-mudahan ya putra anak sambil sendiri beri modal ke para kasapuan didoakan tinggal perjuangan anak-anaknya yang istri gitu ngadidik anak harus satu mistina sesuai dengan perintah agama sangkan tengah berkeluarga dunia sinaran akhirat harapan kita adalah ada di generasi muda kita di anak cucu urang anu bakal nyelametkeun ka urang melalui amal-amal solehna sabab umur urang moal sabar raha kang dina dunia geus 97 tahun lamun aya kuari urang dia geus 32 tahun 11 bulan 3 minggu 7 bener poe sajongjongan berarti umurna tinggal sajongjongan deui kalau saat dirinya mah tutup lawang sigo taka neng nong bonek anu sah ampura kasadayana kuring tapi kalau kaspo ngaji kieu mah tadi teh aya nah
gaji kita saya ingat nada bingung baik lu penting mah balik kantong kesiaan kira-kira guna nu keur diapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.